Benar apa benar? So, andai aparat itu bertakwa terhadap Allah, andai pejabat itu bertakwa terhadap Allah, pejabat, aparat, buludan datang bersama ayat takwa ke Allah. Pejabat ngabogaan ketakwaan, RW, RT datang, niru kumpul, niru buludan. Contohnya juga. Silakan pendidikan umum kau kejar, cita-cita setinggi apapun kau kejar. Cuma pendidikan agama mesti kita dahulukan. Insya Allah. Tesieun ketika bupati maut, camat maut, gubernur maut, presiden maut, tesieun. Naon sababna lurah ngajabat keneh, nu bakal ngagantian lurah nu daftar ngantri ajeuna keneh. Bupati ngajabat keneh, kakara sabaraha tahun bupati ngajabat, nu bakal ngagantian bupati nu geus nyalonkeun diri hayang jadi bupati di Pandeglang ngabuadeut. Camat aya keneh, nu bakal ngagantian camat nu hayang jadi camat ngabuadeut. Tapi ketika para alim ulama, para kiai nu ayeuna masih kena aya jeung urang bebarengan hirup di alam dunia, mereka moal salilana hirup di alam dunia moal. Ketika waktu mereka habis di alam dunia, maka mereka akan kembali kepada Allah. Andai daya para santri, andai daya para santri menarik cicing di kobong-kobong di pondok-pondok pesantren, maka siapa yang akan meneruskan perjuangan mereka nanti? Dekasaha orang rakyat halal yang haram andai bersedaya alim ulama. Dekasaha orang ditipkan anak titah dididik pasal agama andai bersedaya alim ulama. Kalau orang doakan mudah-mudahan santri-santri numarasi kena cicing di pondok pesantren, mudah-mudahan Allah sing istiqomah di kobong, amin. Mereka moga-moga Allah jadikan, dan jangan pulangkan para anak santri kecuali pulang mereka bersama dengan ilmu yang bermanfaat, amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Nah, pendidikan agama yuk kita galakan, pendidikan agama yuk kita dahulukan. Sangkan naon, sangkan anak di alam dunia ulah nyusahkeun kanu jadi kolot, can bisa anak nyenangkeun kanu jadi kolot, can bisa anak ngabiayaan kanu jadi kolot, can bisa anak memenuhi kebutuhan orang tua. Minimal seorang anak yang bertakwa tidak akan menyusahkan orang tuanya di alam dunia. Kalau mau di akhirat anak bertakwa ke Allah bisa nulungan kanu jadi indung jeung bapana. Anak bisa jadi neraka yang indung bapana, anak bisa jadi surga yang indung bapana. Tergantung indung jeung bapa anu ngarakeun ieu anak bakal amanah. Bener apa bener? Bener apa bener? Ya mumpang mumpang urang hirup di alam dunia, mumpang para kiai aya keneh, mumpang para ustaz aya keneh, mumpang aya keneh bakal ngawakilan urang nu bakal ngagugurkeun kewajiban urang tentang pendidikan anak. Geus beres dididik masalah agama anak, geus bisa baca Quran anak, geus boga ketakwaan terhadap Allah, silahkan kejar cita-citamu setinggi apapun. Doa kami menyertainya, amin. Ya Allah ya Rabbal. Nah, akhlak kurang dan Allah mesti kurang diperbaiki. Amanat anak titipan di Allah untuk dijaga, anak titipan di Allah untuk diperbaiki masalah akhlaknya, anak titipan di Allah kudu dididik masalah agamanya. Akhlak kurang kita perbaiki. Di mana orang tempat memperbaiki akhlak anak-anak kurang? Di mana tempat untuk memperbaiki akhlak kurang ke Allah, akhlak kurang ke orang tua, akhlak kurang ke saraki? Di mana tempat memperbaiki anak? Di majelis taklim, di tempat pengawasan, di tempat pengajian rutinan anu sok mingguan, bapak-bapakna, ibu-ibuna. Jadi sok kayak pengawasan Pak. Ibu-ibu sok kayak pengawasan ayah tiap dinten naon Bu, dinten Kemis, dinten Senin. Alhamdulillah Bu, bisi ibu tacan tertarik dongkap ke pengawasan. Ternyata eta ganjaran pahala datang ke pengajian, datang weh hukum datang teu mawa kitab kita naon, datang weh ngadengekeun pengajian. Sanajan datang na bari ngarande bedi da tembok bari culak cilek kagigir ngadeuleus itu mah geus ganti deui tasna. Ieu kableh kiri saya tambah gelang nambahan. Ieu dihareup cincin hareuteung. Sanajan ibu ngan seukur diuk doang teu mawa tas teu mawa kitab diuk bengadekeun ngaji, maka Allah akan memberikan pahala terhadap orang yang satu kali datang ke pengajian, diberikan pahala laksana orang yang melaksanakan sholat sunat 1000 rakaat. Alhamdulillah, Masya Allah Bu, sholat sunat 1000 rakaat
boro-boro 1000 rakaat Pak, moal anggeus ka subuh teh 1000 rakaat Pak. Sholat tarawih bae ge urang nu nganseukeun 23 rakaat teh ya. Geus pahih jeung santri jeung sejen, pahih masih nikeun imam bae. Imam nu disiaran anu gancang jasa. Anu poncong anu gampang kana anggeus. Teu masih nikeun makhrajil harfina, teu masih nikeun rukun-rukun salatna, teu masih nikeun tumaninahna. Nu penting nyampe kana markas amin eta nu disiaran. Eta mah kiai geus loba ka batu. Mana babacaanna lambat. Sarokaat bisa 2 menit. Geus moal ngapake aja-aja nu kitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wah, paling satu tinggal mau kebal disumputkan kaki-kaki kan tidak betul. Bener-bener. Ini paling muka pakai gancang. Masih ini makhrajil harfina, masih ini rukun-rukun sholatnya. Padahal dina sholatnya ayat rukunna, salah satunya tumanina sebagian daripada rukunna sholat. Ayat al-sholat tarawih, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, amin, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Di mana tumaninahnya di mana? Benar-benar tumaninahnya di mana? Ayat tumaninah nu kapake benar-benar. Insyaallah tabarakallah. Oh, pemuda mendasarna kita lagan masih kene kuat bisa nuturkeun imam model kos kitu. Coba lu bisa kana kiaki. Geus mah awak rehroh. Mana keur magrib dahar rubat teuing. Beuteung eungap ka mangkaraan. Lempang timah di bedug magrib datang ke masjid Isya. Ya Allah ngilu taraweh jeung imam samadel kos kitu sarokaat bisa keneh katuturkeun. Rakaat kadua nyungsep hati-hati. Digotong beres taraweh ku para pemuda dibawa ke puskesmas. Cak bidan di puskesmas cak parawat ari ieu kunaon aki-aki mabok taraweh. Ya Allah, orang dibunyi mata taraweh nama mabokan. Ya Allah, tabarakallah. Tak kudu capek-capek sholat sunat 1000 rakaat. Datang ke pengajian sekali Allah berikan ganjaran 1000 rakaat sholat sunat. Alhamdulillah. Bahkan bukan hanya eta nu Allah dibikeun pikeun zaman datang ke pengajian sekali, sekalipun diberi ku Allah ganjaran 1000 sholat sunat 1000 rakaat, ku Allah lagi diberi ganjaran pikeun zaman datang ke pengajian sekali, diberi ganjaran seolah-olah jelema geus noong atawa ngalongok jelema nu muriang 1000 nu muriang. Ganjaran ngalayak ka nu muriang 1000 jelema nu muriang. Moal anggeus saminggu ini encan urang kudu barang bawa nama atuh kudu nyaikeun duit loba. Keur contoh sakali naong jelema nu gering mawa jeruk 1 kilo hargana 15.000 kali 1000 jelema atuh 15 juta. Eta ge lamun noongna barang bawa. Kadang-kadang noong kolot ge tilok barang bawa. Kolot gering geus saminggu teu ditong-tong RT ngereweng bega bejaan bapak sia geus gering geus saminggu. Kumaha mun umur kakarak noong kalau jadi kolot noong be humpul teu barang bawa jeruk henteu mawa salak henteu bah abah geringnya atuh bogoh jeung papana kadeuleuh aya gering teh cager ampun abahnya karak bisa noong doang tapi henteu barang bawa noong ge bah itu kumaha abah ya kumaha kuari karasana ku abah kumaha teu aing teu ngarasana naon dengan rasa pahit, dengan rasa amis. Coba lamun sia mawa jeruk maka rasa-rasa beureun amis mah. Nah, kakolot mau barang bawa untuk membuka hati seorang orang tua. Kolot mah teu ngarepkeun pamere ti anak, cuman simbolisasi mawa jeruk teh nembongkeun ka nyaah jeung kacintana terhadap orang tua. Atoh kolot diberi jeruk 1 kilo. Berat ngisi jeruk 1 kilo paling 15.000. Jeruk 1 kilo 15.000 datang ke imam kolot. Noh bah hampurannya tarak bisa noong
atuh jak kuari mapan boga anak boga pamajikan mana urusan anak urusan pamajikan kakarak mampu naon tadi hampura bahnya itu mawana naon tangan mawa jeruk doang bersihkeun ku anak jeruk ka kolot teh manjakeun kolot gergering manjakeun kirang bara hayang bisa mulangkeun jasa kolot kalau jadi anak dileutik kolot ngabelaan anak bebelaan biak ieu biak itu ngabelaan ka hayang anak atuh ngamanjakeun kolot teh gergering atuh sia mangkokong datang ka kolot bersihkeun ta jeruk bersihankeun ta jeruk huapan kolot huapan sakali-kali hiji tah huapan ulah sekaligus kita telat manghuapan kolot sih mah doang nyeksekan bekeun kabeh atuh bakal pekan kolot sia seutik saeutik hiji-hiji huapan ta kolot manjakeun kolot gergering teh manjakeun kirang bala yang bisa ngamanjakeun kolot unggal poe seperti kolot ngamanjakeun anak bila leutik sampaikan ka gede unggal poe dimanjakeun ku kolot puluhan kali ratusan kali bahkan ribuan kali leungeun kolot bulak-balik nganterkeun kadaharan ka sumut anak bener-bener sabaraha kali bahkan puluhan kali ratusan kali buak kolot teh jadi asup ka sumut ku sabab ditinggalkeun gadenge anak ceurik bener-bener kirang bara gergering atuh sia mah ngamanjakeun ka kolot teh wapan kolot bah hampura bah kudu nama aceng anu urusan abah kudu nama anu merhatikeun biaya hirup abah teh aceng anak abah kudu nama aceng bari wapan kudu nama aceng ieu ngabiayaan abah mencukupi kebutuhan abah ngan boro-boro aceng naik urusan abah boro-boro aceng bisa ngabiayaan abah boro-boro aceng bisa mere ieu itu ka abah kudu aceng ge kuali keur sare bae di teu boga pagawean tidak boga duit anak gering teu kaberobatkeun pamajikan boga kahayang teu katurutkeun teu boga duit bae ieu mah aceng mah kira-kira abah aya teuteunan tahun ke 2 juta minjem deh ya menurut minjem eta kolot ngadenge anak ngarenghik karena teu boga duit boro-boro kolot anu keur aya boro-boro kolot anu keur mampu kolot teu mampu ge ka anak mah kolot pasti usahakeun bener-bener sanajan bahasa hukum kolot ngomong ka anak kahutakeun itu bukan saukur peribahasa hakikatna kolot ka anak teh mere Allah bahasa Allah dongengna kolot budak-budak ka anak kusabab can bayar hutang bener-bener tidak letih kolot ngabiayaan kalau jadi anak so kurang selaku bapak ya kurang teh termasuk dia ngomong teh ya termasuk haji budi teh ya kurang tidak letih lempang isuk balik isuk biaran kadaharan biaran biaya jangan biayaan anak dimimiti lahir sampai karena gede kurang dipagahan tak anak kurang dipagahan seakan anak bisa ngomong cak orang ceng ngomong ke coba bapak gitu abi gitu aa mama umi teteh bibi bahasa-bahasa anu simpel kurang dipagahkeun ka anak supaya anak bisa ngomong puluhan kali sumut urang magahan anak sangkan bisa ngomong ratusan kali sumut urang magahan ka anak sangkan anak bisa ngomong tapi seorang bapak seorang ayah berharap anak betul-betul dipagahan ngomong teh berharap anakmu eta lu bakal magahan kalimat tauhid ketika orang berhadapan dengan sakaratul maut pah dekekeun dia anak bapak ku bapak dididik di leutik turutan anak pak turutan aceng pak ucapkeun ku bapak la ilaha illallah muhammadur rasulullah jangan berharap terlalu jauh ketika anak kurang aya didikan agama jangan harap anak berkurang didikan agama lu bakal magahan kalimat tauhid dina ciri urang ketika urang berhadapan dengan sakaratul maut saeutik anak nu pernah harapan bapana sakaratul maut lain didoaan lain dibacakeun yasin kalah tah di video bener-bener bapana teu sakaraat di video bikin status hai guys mohon doanya ya bapakku sedang sakarat bapak seetik bapaknya lolos ya habis deh Insya Allah anak orang so handphone menang melihat orang biaya ti orang digedekeun dengan kasih sayang orang dibelaan ku orang
hutang banting luput kesang neangan biaya jangan biayaan manehna anak eta di alam dunia kene geus eueuh manfaat kalau jadi kolot boro-boro tak anak ketika indung bapana geus di jero kubur daek ngajikeun Yasin tiap malam Jumat hirup kene geus teu nurut kalau jadi kolot alika digerokeun ku bapana pura-pura teu ngadenge ketika handphone sasada di dapur lupatan budak-budak handphone sasada jadi si ayang beb benar apa benar? Insyaallah itu sudah terjadi di orang, itu sudah terjadi di lingkungan orang. Seorang ibu ya ibu, kalau mau ngomong ke jasa seorang ibu, jasa ibu lebih besar, lebih banyak terhadap anak. Orang yang paling berjasa di alam dunia untuk seorang anak adalah ibu. Pernah ayah satu laki-laki nanya ke Kanjeng Rasul, ya Rasulullah, punten Rasul, man ahakun nasa bi husni suhbati, ya Rasul, siapa manusia di antara indung jeung bapak anu patut ku kaula dihormatan nu pangheulana ku kaula di kaulaan cek hiji lagi ka Kanjeng Rasul si Kanjeng Rasul ummuka ibu maneh summan ya Rasulullah lalu siapa lagi setelah itu ya Rasul ummuka ibu maneh summan ya Rasul siapa lagi setelah itu Rasul ummuka ibu maneh lalu siapa lagi setelah itu ya Rasulullah kakak Rasul ngajawab abuka bapak maneh wal aqrab fal aqrab manusia anu pertama kudu dikaulaan ku anak nu kudu pangheulakeun teh adalah indungna siapa lagi setelah itu indungna lalu siapa lagi setelah itu indungna jadi Rasul nyebutkeun ngaran indung sampai ka 3 kali tapi nyebutkeun ngaran bapa ngan 10 kali jadi indungna 3 bapana hiji kunaon ada yang salah kunaon Bu kurang salah akur tante bapak-bapak akur ibu-ibu akur kurang akur dia diberi contoh ya pancing tadi Rasul nyebutkeun ngaran indung sampai ke 3 kali nyebutkeun ngaran bapak mangan saukur saka jadi ibu na 3 bapak na akur tante ya ibu-ibu jago hendak dicontoh ya namanya ibu-ibu perlu baca contoh Pak ya contoh ya ibu boga anak ibu mus gede begitu mus dewasa gawe ke Jakarta nyiar pagawean begitu mus menang pagawean tiap bulan anak eta bager sok ngiriman ka indung bapana di lembur contoh anak mus setiap gajian akhir bulan ka indung jeung ka bapana sok ngiriman ka lembur minimal contohna sabulan 400.000 kumaha cara ngabagi duit 400.000 pamere ti anak indung na bere 300.000 bapana bere 100 akur bu lagi kunaon tadi masalah tadi akur yang aneh giliran duit dari kamu akur jadi eta duit 400.000 ngabagina bapana bere 100.000 indungna 300 akur sabab indungna ya jasa yang paling besar untuk seorang anak adalah ibu-ibu tinggal tinggal hamil ke manggih nu ngaranna nyiram padahal nyiram teh susah karena sana bener-bener wah dan ala wah yang susah di atas susah nyeri di atas nyeri 3 bulan ngerasaan hamil nyiram padahal nyiram teh macem-macem Pak ayah anu kana panon poe hewa bae ayah teu kaluar-luar imah ya siapa panggih jeung panon poe hewa beka panon poe ayah leres buayanya nu hewa kana sangu bae ayah sangu can pernah nyiwit can pernah nyabok di hewaan kudu nyiram atuh pamajikan kula ge pernah nyiram hewa ka sangu 3 bulan pamajikan teu ngadahar sangu atuh nambah atuh dahana paling ge buras paling sangu emang aneh nyiram mah Pak ai kana sangu teu beuki ai buras seek genep macam-macam jelema nu nyiram nu hewa ka sangu bae aya nempok panon poe hewa nempok sangu hewa nempok cai ge hewa nempok bonget salaki hewa nempo duit Allah itu lama nu gering buku mah tadi kamu nempo duit besar
pokoknya para rastis jadi cangkeng cangkel suku awak nyeri diberi duit 10 lembar warna burung kabeh tak dibiarkan kue hari tak atuh jajan. Bener-bener ya jasa seorang ibu terhadap anak timimiti ngahamilkan anak itu lahir ke alam dunia timimiti lahir nusok mandian indungna bener nusok ngadangdanan indungna nusok makian baju indungna kelakuan seperti itu dilakukan seorang ibu terhadap anaknya tiap hari minimal 2 kali kali sekian minggu kali sekian bulan kali sekian tahun ratusan kali pekerjaan itu dilakukan oleh seorang ibu untuk anaknya benar-benar dimimiti anak memeh bisa memeh anak bisa mandi sampai ke anak bisa mandi nusok mandian indungna nusok ngadang-dadang indungna nusok makian baju indungna seorang indung hanya 1 kali berharap hanya 1 kali bisa dibalas menjadi anak hayang aman ketika mandi terakhir hayang aman ketika dangdang terakhir hayang aman ketika pakai baju terakhir lu mandian lu ngadang-dadang lu ngabajuan anaknya seorang benar-benar apa yang kurang mandi terakhir di pandian kulai dilmaan resep ka urang so mandi di pandian ku musuh Masya Allah cak musuh tiap baheula sia keur hirup aing teu wani kasiap wani sia geus modal batur mandian make cai dipurucurkeun make gayung ku aing make jetang sia disemprot Allah batur nyabunan make sabun eluk make sabun gips siap ku aing kuani make sikat baja kok aing masih baheula teu wani kuari masih bagian aing ngabales Masya Allah tabarakallah karena anak mengerti agama karena anak aya didikan agama maka anak di alam dunia kene geus bisa nulungan kamu jadi kolon komo sampai di akhirat Tersaltik indung bapana nu ahli surga nu ahli ibadah ka Allah tiap duhana rajin sholat sunat dosa saja rajin datang ke pengajian rajin bapana rajin berjamaah di alam dunia ahli ibadah tapi boga anak tidak pernah diperdulikan masalah ilmu agama can pernah ditanya masalah agama can pernah bisa sholat can pernah diperhatikan tentang akal tentang ibadah ke Allah maka indung jeung bapak nu eta bakal dikandar ku anak nanti surga di bawah jero neraka Allah naudzubillahi min Masya Allah kabayang ku urang pak anak nu diurusan ku urang teh anak nu dibiayaan ku urang teh di dunia dihook-hook disayang-sayang di akhirat nanti teruskeun urang ka jero neraka Allah naudzubillahi min dzalik. Maka bagi anak-anak wahai anak-anak mumpang urang hidup di alam dunia manggihan keneh jeung bapak manggihan keneh jeung ibu bisa minta hampurana bisa minta ridona andai indung bapak urang geus aya urang can bisa nyenangkeun kana jadi kolot urang can bisa ngadoakeun kana jadi kolot can bisa urang ngiriman hadiah tiap malam tiap penting tiap mantas maghrib can bisa urang ngajikeun yasin tiap malam Jumat kana jadi kolot mumpang ayeuna keneh indung jeung bapak urang aya silahkan urang minta hampura lagi minta ridho tidak jadi indung jeung bapak andai indung bapak urang geus aya geus maot geus kembali ke alam kubur geus kembali ka jero taneuh maka kewajiban urang unggal poe ngadoakeun kanu jadi kolot insya Allah teu aya hartian seorang anak sanajan di alam dunia sukses hartana loba jadi ulama ilmuna loba bisa sodakoh miliaran bisa berangkat umroh tiap bulan bisa munggah haji tiap tahun andai anak duraka kanu jadi kolot haram hukum eta anak asup ka surga Allah naudzubillahi min mumpang akhlak kurang benerkeun kanu jadi kolot akhlak kurang benerkeun kanu jadi salaki akhlak kurang benerkeun ka Allah anu tadina sok carewe karena salaki beres dan makulah carewe dari ibunya bu insya Allah kumaha jeung teu hewa dana haji ieu mah bukan salaki ku teu beneran jasa unggal poe ngajakan apa saya giliran ku pamajikan dipeta duit yang tidak perlu ngomong poe padahal dina peci sok nyelakeun 100.000 mah dipenta ku pamajikan mangan hese
bejeun hese eueuh bejeun eueuh aya dina pensi sok jumputkeun padahal mah eta duit nu dibikeun ka pamajikan maka dahar deui ku manehna haji bener Pak emang duit nu kurang dibikeun ka pamajikan contoh duit nu kurang dibikeun 50.000 ka pamajikan ku pamajikan dibelikeun kokopol diberikan tempe, diberikan sayur asem, bapak balik di sawah, atau kadahar deui. Bener giliran duit 50.000 dicekal baik usaha lagi, dibalikan ke Samsun 2 bungkus. Atau mau kebagian sih bener. Kalau ku pamajikan aku hese, beri penta duitna. Giliran beli wadah, beli parap manuk, beli jangkrik, beli krotok, beli enggak poe dia. Isuk manuk di pandian dipoekeun manuk beungar isuk pamajikan jadi huntu di jero kamar mewek ya antep bae aya begitu aya insyaallah giliran dipenta duit ku pamajikan bae aya jangkrik meuli deui rokok dibelikeun parapkeun ka manuk cawu nu pambagusna cawu kepok dipameurekeun jang manuk kadang-kadang apel beureum ditiangan jang beli manuk anak hayang apel teu dibere jajang manuk aya gitu aya insyaallah Bapak Ibu ya Bapak sumput salindung duit kalau jadi pamajikan boga hak narima nafkah tinu jadi bapak boga kewajiban mere nafkah kalau jadi pamajikan konsekuensinya wajib loh konsekuensi mere nafkah kalau jadi pamajikan selagi itu mampu hukumna wajib sedangkan dalam perkara wajib teh yusabu ala fa'ilihi wa yu'aqabu ala tarikihi diganjar jelema nu bakal ngalakukeun perkara wajib jelema anu campoleh ninggalkeun kewajiban bakal menang siksa ti Allah jadi lamun jelema boga duit cukup yang mere nafkah kalau jadi pamajikan tapi ngomong teu aya khianat kalau jadi pamajikan doraka salaki nu tutu pamajikan boga hak dari mana tak jadi salaki bener kesautik Pak Bu jelema rumah tangga pasea papisah gara-gara suku salindung masalah duit padahal bapak-bapak ge sadar bikang rumana los bikang anak saha los anu kumaha bentukna bae bikang mah rata-rata pinter ya duit pinter rata-rata bikang menyer duit disumputkeun di mana bae kapanggih bae ku si eta mah bener Pak kadang-kadang singkuring ya lamun beres acara batas muludan batas rajaban atau amantas dinu hajatan balik ka imah muka amplop sok jemputkeun 500.000 mah dihandapkeun jok mobil ditiruban kuai make karpet sesana disetorkeun padahal ceramah aing anu serak aing sampai asup angin aing setor ka manehna giliran pas kula sare mah pamajikan kakalatra kana jero mobil segala macam itu dibukaan kapan tih bae ku si eta atuh ulah-ulah sare pamajikan geus nangguan sak pamajikan abi ari ieu artos dina mobil 500.000 artos naon cak kula duit sial kunaon jeung abi mah artos sial make disimpen dina mobil kue geus disumputkeun ongkoh dituruban make karpet ongkoh kapangi bae tak kusia sial biasa ieu ngasih bener bikang mah pinter nyaran duit Pak sanajan cik paribasana Pak polisi ditela sebagai intel tetep bae duit mah kayahoan bae ku pamajikan guys udah pura-pura kerja Pak udah sama-sama orang-orang yang suka tertipu ku pamajikan guys suka dijajah ku pamajikan sakitu-kitu lah kuai disumputkeun ngajak ka pagi ku saya mah insyaallah tabarakallah teu saeutik Pak Bu jelema nu papisah rumah tangga gara-gara masalah sumput salindung masalah duit bener 30% rumah tangga orang kampung rata-rata papisah gara-gara sumput salindung duit timbul ketidakpercayaan satu sama lain bahwa ada contohnya salakina boga duit 500.000 dikepel-kepel beku salakina geusieun kanyahoan ku pamajikan
Isuk-isuk pamajikan geus mandok minta duit yang di dapur. Minta duit. Ulau bias aya sambil eueuh. Aing teh boga duit. Kom. Geus teh dah saya bae, jeung uyah, teh aing teh eueuh mah. Atuh dia geus lagi aing aya masuk di bere. Kom. Geus teh mah keur eueuh. Geus dah ge uyah elos. Padahal salaki boga duit 500.000. Kacai dibawa disim ka nyahoan. Lempang HS dibawa disim ka nyahoan. Catetan teu manina hirup doang kitu mah Pak. Dek diteuneun na lamari sia diacak-acak lamari ka nyahoan ku pamajikan. Diteuneun dina bupet beak diuyang ku si eta. Handap kasur beak disaksrakan. Spray kabeh dibuka-bukakeun. Dika. Kumaha cak salaki ieu sangkan salamet 500.000. Akhirnya begitu salaki lempang ka dapur ngadila aya kamar buri. Kamar buri teh ya anu sok parantineun dan kekenceng tetap pake bobokor tetap pake goah gudang pas satu hari Pak. Barang lempok ka gudang aya jas urut bapak kolotna lulus 5 tahun teh disusuh-susuh teh ya. Cak salaki haluangna aman ieu tempat. Aya lebih 500.000 diteuneun dina kantong jas. Aman cek salaki geus aing goreng tinggal lempang ka sawah. Belum lempang ka sawah. Atuh salaki lempang ka sawah pamajikan di mah beraksi Pak. Kakalatak mulai ka kamar diuyak-uyak eta kasur dibukaan, lamari disiaran segala macam. Yo panggih keneh bae bener cek pamajikan ieu salaki aing teu boga duit. Para pamajikan lempang ka dapur deuk neusikan nyokot boboko. Aduh di gudang aya jas dideulekeun beta jas ku pamajikan. Cak pamajikan ieu bapak kolot baheula mah hayang jas sampe ngajual teh. Hook amat ieu jas tetap pake. Lah lebih seueuh kuari. Sudah aing geus bersih maka pake ku salaki aing ka masjid. Ayeuna ku pamajikan eta jas dicokot lebih seueuh. Pan pamajikan merajin Pak, nyusul baju, nyusul celana, nyusul naon besok dikodokan heula si eta mah. Atuh eta jas dikodokan ku pamajikan. Begitu dikodok, barang di dieu horeng leuy nyai Pak. Atuh jadi 5 tahun teh susu. Jadi sayang leuy nyai. Pamajikan iya aing leuy nyai. Kodok deui kantung hijina diangkat. Bukan samu ditilu usai. Ya Allah, cepat kita dikodokan lembah jero. Nah, itu aya 5 lembar. Gitu ya. Kalau jika ada ngomong ke aing ke boga duit horeng boga isi nyumputkeun 500.000 teh. Ngomong moal aing cak pamajikan. Guys, wari aing ke pasar. Pasar mun lagi empok 1 kilo. Bikin foto, sayur sok, daharan buah-buahan, buru jeruk segala macam. Masak amprekan di masalah kita di sawah. Itu soal kira balik di sawah. Nggak dulu di meja makan. Mereka ada dahar, kata majikan. Nggak dulu, lupa amat. Ayo lupa amat. Biasanya atas muludan di mana? Wah, muludan. Ayo lupa amat daging kebus segala macam. Enggak, dahar baik, tinggal dahar, kudu masak, lu ngomong amat. Kudu masak, kudu ngebersihan, tinggal dahar, dan gue tanya amat. Lain tidak yang aneh amat ya, isi ngomong dari kain itu boga duit. Pan siapa minta kain gue yang jadi beda, ini aja, itu boga duit. Ayo isi menang duit di mana? Enggak, dahar baik. Tadi, ayo bulurah lewat. Itu lewat doang. Itu ngomong benar, lewat ini ngomong lagi. Tadi ya bulurah lewat. Burung itu ngambil itu dia orang. Lebih ini. Sudah dahar salah dibalik di sawah Pak. Biasa dahar sapirik buat genep piring soalnya Pak. Aja ku mamayu. Aing nangguan buludan tebel kene. Jadi biasa di buludan sok manggih daging dipanggil kene karena buludan udah semua ngosok aya genep piring soalnya Pak. Beres dahar. Diu biasa lagi nanti dapat. Kata yang kopi, jadi dia ke. Gitu aja tak gula ayah. Dia ke kopi. Yang rokoknya, ini ke toko Samsuka sabungkus.
tak salah di di pemajikan ayah kasih batiman bagus amat enggak ngerokok baik nah serangan pajar tenang lain Allah menyalurah lagi wangeh kene 2020 hiji terus ada dahar baik rokok usaha kita rokok batas dahar betul nanti rasa-rasa usaha kita asa tentu manina amat ya hirup dahar pungguna rokok samsu biasa rokok bentong buah-buah iya ayo maya ada tengah cici lagi daya Allah ada tengah yang mau ada curiga ya maya rasa lagi kaya lempang ke dapur lempang ke gudang dan ngompok ya man orang juga lagi gudang jasa Allah salah kira apa majikan ada gerok-gerok ma adio naon cak pamajikan gue gorowakan bayi dong dileweng baik gorowak ngomong lah orang geng kadeng pamajikan jas kamana jas naon jas untuk pakpol di kamana disosok ay manisih jas mengikut ke jauh cak pamajikan ay kakak biasa lagi jasa baju jasa samping jasa celana itu kudu berbeda ke kakak kurang ini masalah jasa jas bapak kol ay makukut kudu berbeda segala ada kudaun cak pamajikan mulai cak salah tidak ay bisa kasih bantuan jadi ya bisa kasih bantuan kasih bantuan ya boleh cagur ya cagur lucu tak memek bisa dikorokan lagi dong dikorokan cek mau dikaran maginan nanti lu nyai air lima tahun nanti dipaiskan gue yang sekalian cek mau dikaran bagi lu nyai dong kan air lu nyainya sudah 7.000 baru nyai aneh ya kita kantong usah pulang dikorokan bagi sambil ditiru kabeh tak mesti saksak dikorokan enggak kabeh disaksakan ayo itu kunaon iya kakak yang naon cak pamajikan lain emang bisa aja jimat aku jangan sebut pada tajas cak salah gitu jimat naon kowe mesti saksakan pamajikan terus terang karena nyoba kasalaki tentang kejujuran anak salakin terus terang ke pamajikan gengsi usah bagus ngomong terbuka duit akhirnya sama-sama tahan diri kita salah kira ngalamun baik beres jangan ngalamun kesalakin kurang seperti no naon pamajikan hari Justin sekarang kencan atau ngos mesti telepon ngos coba kori bawa tadi naon pamajikan dijajal, disirahi, sugan, pakai mahim aku yang kapake, kamas dia pakai berjamaah. Mau turun kamayangan kayak gitu malas disesat bermanfaat, kakak bisa kapake. Cokot ke pemajikan entah coba jajal. Lain dijajal saya tambah, dikodokan kantong. Jangan kodok dibeli, dia kodok nak kantong jero atau salah ke pemajikan nama lohor. Cak pemajikan kan tadi ngomong untuk dijajal pernah dikodokan doang cak salah kina aing mah namun ngajajal baju cukup kodokan kantongna doang namun pas kita dikodok berarti kita baju pas aing ku aneh cak pamajikan aing masa ukur bulan gunduk kerak manggih ngajajal baju karena kantong aneh aing nggak selalu ngomong nggak setemahi tendeng kayak itu menjadi pemajikan sakit itu wanita kan pemajikan itu ngehenen kene nangguan kejujuran salah begitu meskipun tengah putih kalau bandeng sare salah kira jiu dari pinggir rispa pemajikan nggak boleh dibuli cak salah kira neng naon sinario biasa lagi nyebut gue nyebut neng pemajikan lain itu maka kamahayang hayang berubah suasana supaya lebih romantis menaon cek pamajikan gitu tuh pamajikan lain cina kurang rumah tangga pantes lumayan tuh atuh anak orang geus 2
laju atuh alhamdulillah nya urang hirup tu manina dan asal lamun hayang leuwih bahagia urang kudu saling jujur cak salakina kuari urang pa jujur-jujur bae nya jujur-jujur naon dia biasanya gak masuk jujur bae sakman lain jadi mau urang supaya bisa lebih rumah tangga atuh lebih akrab lebih langgeng atau aja biasanya kayak masuk jujur baik nah gua urang mah jujur baik cak salakina ai eta nyeuseun jas dikodokan ulah teu dikodokan oh nggak cuma ginaon dicatur manggil nya aing 5 jeung 3 neungan dina yang jas teh perang saing tisu tanya ku jas dicas deui aya kakainger naon atuh teh geus bisa cimat lo Allah aing geus cimat kan Allah atuh saya Allah baik sakit teh geus Allah aing Allah mah anjeun ada itu anjeun bisa doang bisa aya naon atau waktu di bawah aing ragag naon uragan, nanaon, jimat, mami leunai 5, mami 3 menit, geus titik, teman eta doang. Aku doang yang geus nanaon mah. Harus dulu sarek. Pemedikan nggak boleh dulu sarek, pemedikan salah dia nggak boleh. Tapi lah awak pada tuman ini, jadi kira duit 500.000 baik. Mata dikurung-kurung ke gede ke mono. Lagi lempang, ke pos kampling. Namun di pos kampling, ngaroko Samsung menang pamer pemajikan teh. Wah, aing mah rokok sebagian daripada eta. Di Hongkong, dia penjual 500.000 jangan dari manu kacer tadi mah. Kurang dia beak, dia jadi daging kebo, itulah kita duit. Akhirnya pamajikan timbul boga pikiran salah, jol setan ngagoda, cak setan, pamajikan sia tah, kuari geus mulai jujur kasihan. Pamajikan orang yang lima trekeun sare datang setan ngagoda cak setan salah dia tah lain kakarak ieu gua mah sumput salindung duit kasia gua mah geus dibabaheula sok sumput salindung gua mah eta geus sok disumputkeun teh jang merean kabogohna ujang mah hugi kana rangda timbul prasangka goreng antara salaki jeung pamajikan pasea papisah gara-gara duit 500.000 mudah-mudahan orang sampai gitu banyak insya Allah kahartos Pak kahartos Ibu alhamdulillah Bapak kolot pula baheula pernah ngomong kieu cak Bapak kolot pula haji mun ceramah di mana baik geus kurang sajam setengah nu ngadengeran geus ngartieun geus sabab tujuan ge hayang ka hati kartus tatacan nih Bu kartus tacan horeng Bapak kolot lagi pernah ngomong iya cak Bapak kolot pula haji pun caramah dimana bayang seberang sajam setengah mengadengin tengah-tengah bae maju sakebal-kebal teh capek sabab nu moal ngarti mah bae jadi mudah-mudahan dialog sikap segitu baik mudah-mudahan ayah manfaat khusus bikin simburing meningkatkan urang kabehan mudah-mudahan masalah peringatan muludan mudah-mudahan keluarga urang Allah sing dijaladikan keluarga anu sakinah mawaddah warahmah putra putri urang mudah-mudahan Allah sing dijaladikan putra putri anu soleh tur solehah mudah-mudahan silaturahmi urang bukan hanya di ini tempat tapi sampai kepada surga Allah amin ya Allah ya Rabbal amin. Kita lengkap diatur pilih ayat penyampaian simpuring anu salah cek hukum salah cek agama simpuring minta dihampura jelas kita keluar tidak kaburan simpuring tapi lamun disampaikan ke simpuring itu benar cek hukum benar cek agama simpuring yakin itu teh taufik teh hidayah anu menang doakeun bapak-bapak yang ibu-ibu tadi teh ya mudah-mudahan urang bisa bertemu kembali di lain kesempatan ada yang bahwa yang ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.